tangan kokolot di lumur. Di desa naon Pak Kubu? Di desa Mekarjaya. Desa Mekarjaya. Ini kokolot di lumur di Mekarjaya. Mekarjaya teh kecamatan. Kecamatan Kertajati. Oh, atau caket Banara. Caket. Nah, okay. Oh, Kabupaten Majalengka. Iya teh. Cep naon ieu teh? Lamina saha? Itot. Itot. Aki Iton. Oh, ayah umur 8 tahun gitu teh. Ya lebih ratusan. Sabaraha umurna? Ratusan. Pindah teh geus 3 kali jeung ka Mekarjaya. Pindah naon? Pindah lembur. Tempat. Tempat. Heeh, aki lahir zaman naon? Zaman Pajajaran, zaman Majapahit. Duh, kada awet ti zaman Jepang. Aki zaman Jepang ngalaman? Ngalaman. Jadi aki apal heho? Ya apal. Naon ari heho? Sama lama kurang tengun jalan jerami jang eta teh. Jang naon? Jang ieu tenan tarana teh. Tentara ieu teh. Nel. Paranti nyumput. Lain jang nginep teh. Oh, paranti nyumput. Sanes ari eta biasa deukeut kali teh. Jalan jerami kurang teh jang dititah ku Jepang. Nurut aki. Ya nurut. Naon paman make nurut wae teh diburuhan mah? Da dupahan. Oh dibere duit. Oh sugan teh dibere duit. Nah Jepang mah tara mere duit, aki mere duit. Ya, jadi keur jaman Jepang berarti aki tahun 1830. Aki geus umur sabaraha? Ya geus ratusan. Cung ayeuna mah leuwih. Oh 1842 Jepang mah. Gitu, geus ratusan. Oh. Harita teh keur zaman Jepang harita aki geus gede. Ya gede. Geus begercan. Keur angon. Oh, ngangon domba. Ngangon domba, ngangon sapi. Sapi. Ngangon sapi. Aki kelahiran mana aslina? Di Tarikolot Sinang Haji. Oh, di Tarikolot Sinang Haji. Di Munding. Iya teh aki ujang ya teh. Ieu teh aki ujang. Aki. Ah, iya topinya dibuka aki. Geura buka. Oh. Aki. Jadi ngalaman jadi aki ngalaman zaman Pak Karno ngalaman. Ya ngalaman. Zaman Pak Harto. Ngalaman. Terus zaman Pak Harto zaman saha? Siapa nak? Presiden. Nyanya. Sanggeus Pak Harto saha? Pak Habibie. Pak Habibie. Terus Habibie. Ibu Mega. Gus Dur. Dur. Gus Dur lah. Ibu Mega. Ya. Terus Pak S. SBY, PSBY. SBY, akhirnya zaman saha? Ya zaman apa? Akhirnya presidennya saha? Presiden. Akhirnya. Duka. Tuh, akhirnya Jepang apa? Ke presiden itu. Pak Jokowi, Pak Jokowi. Pak Jokowi. Oh, Pak Jokowi akite. Jadi akite, diri itu teh, di lemur teh, Mekarjaya teh, naun gawe teh akite. Sesapu, dimakam. Dimakam. Makam saha? Ya makam raya. Saha makam saha. Nukam sererea. Oh aki mah ngajaga makam. Ngajaga makam. Dibayar tuh jaga makam tuh teh. Ya dibayar bengkok. Usaha dibayar bengkok na. Nyaku pakubu nah. Oh jadi dijaga makam tuh dibayar bengkok. Ya dibayar. Aki kebagian sabaraha tumak sabaraha bata. 300 bata. Lega tuh bengkok na. Bukus sabaraha bengkok na desa teh meni lega. 300 bata. Aki bagian terus bata. Nyawa ku aki. Itu landakun. Kusaha di sawahan anak. Kubatur. Kubatur aki bagian dari mana on? Dari mawak. Wah, oh disewakeun deui ku aki. Jadi bengkok teh disewakeun deui. Meunang sabaraha aki sewa anak? 2 juta. Setahun? Wah, lumayan. Mahi jangan nyandung mah. Oh, kingkin ieu mah ieu nanya ieu aki. Ai aki model kieu mah meureunnya da leutik ieu nage moldaikeun awewe. Da ekor. Ye, aki mah ye, awakna ge leutik pasti bobogana ge segede kieu awewe moldaikeun. Mah karasaeun leutik. Ya bisa gede ge. Kumaha gedean anak ari aki? Ah segede kieu awewe moldaikeun ka aki mah. Ya biasa gede abis itu. Oh, segede yang sudah mah.
Oh, Aki pernah kawin? Ya kawin. Payu gitu Aki? Ya payu lah. Asal lu naik daegon ke Aki. Waduh, laris. Laris kumaha? Uring nyewon daegon. Anu buka duit. Nuban hayang. Kaki nuban mau hayang. Nu bener Aki. Nyaan. Nyaan? Asal lu daegon ke Aki. Ah. Saru daekeun. Dikemat. Dikematna kumaha? Lainnya kumaha bae. Sok kumaha ngemat. Awewe. Kumaha ngemat bae jampena teh. Sok kumaha tah? Sok. Sri Manggalambuk Manglo Pemandarasa pangmanahankeun hate sidadap kasing welas kasing asih asihan badan kaula. Sing tetep sing madep sing kahidap. Saha? Nyai. Sidadapna saha? Awewena. Anu pernah benang ku Aki sabar hiji. Salah apa? Ya Allah ya Rabbi. Aki. Aki salapan bobogohan. Nah itu dikawin bungku. Dikawin. Aki salapan kali kawin. Nah meni hamur kanyut teh leutik-leutik. Aki salapan kali kawin. Eta kabeh dipelet. Ya, pelet tah. Ya uing mah awak leuwih oh, dipelet ku Aki teh nya. Ya. Parawan kabeh awarana salapan teh, Ki. Nya parawan kabeh. Aki salapan kali parawan nya. Moal bohong. Bisa nya. Nu kahiji saha anu dipelet? Si Bati. Si Wati. Si Bati. Si Bati. Buru. Parawan. Iya. Asalnya terdayakan ke Aki. Betul. Oh, terus ku Aki dikumakun. Oh, ya dipelet. Dipelet, Aki puasa. Iya, puasa. Seberapa poe? Ya, dua eta. Dua naon? Ya, ya lila, 40 poe. 40 poe muasaan? Iya. Si Bati teh? Iya. Terus dijampekan? Iya. Hah? Sok kan diakina. Terus jampe peletnya dipapatkan ku Aki. Nu tadi teh ya. Sok kasih bati lah, kasih bati. Kasih bati kumaha jangan jampean anak. Ya gitu udah angger. Kumaha? Ya angger tekas tadi. Hah? Terus kawes tadi. Sok kumaha si bati sebutkan, ini mah kasih bati tak kumaha ngajampekeun anak. Sok. Sri Manggalam Pengelola Pemandarasa Pemanahankeun hate si bati si tetep sing madep sing kahidep. Daekeun si Bati. Nya daekeun. Itu Aki teh mah. Ciumannya da uing mah sangsara. Oh, daekeun. Ya, dikawin ku Aki. Iya dikawin. Kunaon cerai? Hah? Kunaon cerai? Geus kolot. Si Batina. Kuringna. Ya pan geus terus geus kasih boga budak si Bati. Teu hanteu urang buntu bae kasih iyo. Oh, terus ke si Bati teu boga budak. Teu. Geusan. Geusan. Atawa nyandung Aki? Nyandung geus. Nyeusan. Nehangan deui. Saha anu kadua ku Aki? Si Semi. Parawan di wae. Urang ngoko. Parawan di wae. Parawan. Oh, ku Aki dijampean di wae. Ya. Kitu di wae. Ya, benang deui. Benang. Aduh, eta si Aki. Teu boga budak. Teu. Ameureun ku Akina teh ditaekan meureun. Ya, ditaekan. Hudang Aki. Ya, hudang. Anu katilu. Katilu. Heeh. Nyaeuh ya Aki. Nu katilu sa awewe ngaranana? Si Iyo. Saha? Si Iyo. Si Iyo dipelet di wae. Boga anak. Boga dua. Ti si Iyo mah. Urang buntu. Ka si Iyo boga anak Aki boga jadi si Iyo deuna. Ku Aki. Ya. Budak Aki geus gede kumaha eunah? Ya geus gede. Geus kolot. Geus baroga. Incu. Iya, buka incu. Oh, nuka opat Aki saha? Nuka opat. Heeh. Si Bati nuka opat. Iya, Kak Bati menuka hiji. Si Bio nuka tilu. Nuka opat saha?
Nayem. Si Nayem. Nu kalima, boga budak teh si Nayem. Tuh. Nu kalima. Ah, geus capek. Nah, capek. Apaan kabehna salapan? Iya. Opat deui ka mana? Si tadi teh si Semi. Heeh. Heeh. Terus si Bati. Nah, si Biem. Tadi sih si Biem saha? Oh, anu terakhir pamajikan aki nu kasalapan saha? Kasalapan. Heeh. Si Bati. Si Bati nu kahiji. Nu kahiji. Boga aki boga budak sabaraha? Dua. Tinu tadi teh ya. Ti si Iyo. Oh, ti si Iyo. Jadi tinu dalapan mah aki teh boga budak. Heeh. Kunaon teh ngilu jeung budak ayeuna? Ya, ngilu. Oh, aki bareng jeung budak kosok. Eta jal pepele diturunkan ke saha? Atuh kuring panjang peken meh tuh jomblo ki. Ya tuh bisa tidak kudu niat lah. Niatna kumaha? Ya 40 poe. Puasa? Ya. Nges kamari 30 poe. Jadi ya teh diantar ku Pak Kumu ka dieu. Apa lembur-lembur naon ki? Yang nyaho dah. Oh. Emang nyaho di mana ki? Cek Batur teh. Oh, kumaha cenah Cek Batur? Cenah eta kegumpenur. Kumaha? Cek Batur teh kumaha? Gumpenur kegumpenur. Oh, rek gureun kegumpenur. Gumpenur company. Ieu aki anu saangkatan aki aya keneh teu? Anu nu sajajaran aki keur budak aya keneh. Aya kabeh. Geus eubeuh pisan. Tinggal saaki akina. Nu sejen mah geus tumpur. Tumpur kabeh. Tinggal aki hungkul. Ya supaya panjang umur kia, apa memang kudu kawin salapan kali kaparawan? Ya buka tuh. Aki pantangan naon bisa panjang umur? Pantangan. Pantangan? Heeh, sok tarang ada harnaon aki. Teh sok kebuyut bae kuring. Kunaon? Sok di meuting bae di buyut. Oh, sok meuting di buyut. Meuting di buyut teh di mana? Nya di Bantarjati. Di kuburan. Sare dirinya? Ya sare. Teu sieun? Teu. Pernah amprok teu? Nya. Jeng saha? Ya jeng awewe. Awewe na saha? Awewe saha? Haa. Nya loba awewe. Nya persarena gemeren di kuburan anu datang awewe. Di kuburan mah paning aya batur. Batur beradio uing belah kulon. Sok amprok jeng saha sare di kuburan? Ya jeng buyut. Oh buyut. Eta teh dibere. Eta asihan teh di dinya. Oh, tibuyut asihan teh. Tibuyut gede. Eta teh asihan teh tibuyut gede. Iya. Buyut Daisa, buyut Tambang Raga, buyut tua. Ngan asihan lamun dipake jaman ayeuna hese ki. Hese. Asihan ayeuna mah teu kudu ditebus 40 poe puasa. Teu kudu. Cukup ditebus ku duit ki. Ayeuna mah jaman duit. Jadi lamun ditolak hiji neangan surat. Ya kan? Ngapalkeun surat, ya kan? Ngapalkeun surat Yusuf. Teu daek wae surat Yasin. Teu daek wae surat Anisa. Teu daek wae surat tanah, jual kebon, belikeun mobil, sambikeun ka awewe, daekeun ge. Kadia kanu naon tadi aki? Kadia kanu mobil? Jeung Pak Lurah? Oh, Pak Kuwu? Jeung Pak Kuwu. Oh. Tepi kadia? Ya tepi. Oh. Alhamdulillah bisa asup ka imah leutik. Oh. Keur usum naon di lemur ayeuna teh? Lah, usum.
Paceklik. Paceklik ku naon pan ayeuna mah geus nyarawa. Geus nyawa gede. Jualan parena teh. Ku naon dijual aki pare? Ya butuh atuh. Butuh atuh aki jeung naon lah tibang dahar ngilu je pa di palurah ngapo mah beak. Tilu piring. Jeung naon aki dahar? Sok jeung naon? Nyajung balabala. Hah? Ya dahar kene gorengan? Sok. Apa nyang umur ngadahar gorengan ini? Minum kopi? Sok. Udud ge? Ya udud. Minum kopi, ngadahar goreng-gorengan. Udud. Panjang umurnya. Kuring sagala dipantang dahareun ki. Aki mengus, udud ongko. Ngopi ongko, oh nya eta aki panjang umur teh sekawin 8 kali keparawan eta ki. Oh, aduh. Eta ilmu nu kitu bisa dieukeun teu, bisa dititiskeun teu ka dieu? Ka mana? Ka kuring. Nya bisa. Kumaha eta carana? Akan aya pulsa ge bisa ditransfer. Paling sering menggelembung ke mengendal, pemanda rasa, pengmanahankun. Ate si dadap, kusing ulas, kusing asih, asihan badan kaula, sing tetep, sing madep, sing kahidup. Waduh. Kuring mah jajampean payu weh langis lah. Nya, dijampean meh payu ka awewe. Ame awewe teh lamun jadi pemajikan kuring. Ame payu ka awewe. Upang jampean kun meh rada gancang. Turunkan deh kali ini. Turunkan. Oh. Wah. Nih, ilmu pelet si Aki pindah ke urang. Awas ya yang cantik-cantik kalau lihat sama saya jangan lama-lama nanti kepelet. Aduh, maharna kudu naon atuh teh jampe teh? Maharna. Heeh. Nu cikeneh jampean teh maharna naon? Maharna paling hayam. Geus sabenerna kudu ditebus ku kopi. Kopi sabenerna hargana kopi? Ya di kota. Kopi sabenerna kopi? Kopi di mana? Oh, di Aki. Kopi 200.000 mah hi. Ya leuwih di kota. Nying kopi. Mereka aki. Nono, Honda. Oh. Kopi, rokok. Ayo bae, Pak. Oh, keun bae rokok. Aki dahar sok jeung naon? Jeung asin. Aki asin ngadahar keneh? Aduh, aki asin ngadahar keneh? Aduh, teu dipantang. Tuh. Asin dahar ki. Naon deui aki? Nu teu boga naon? Nu teu boga aki naon? Teu boga. Heeh. Baju ki ganti. Baju, ya, baju ganti. Iya, baju. Heeh. Yo, meuli baju pangsin halus. Wah. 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 Itu akhirnya entong tong abdi teu pendaki. Joget-joget. Beri pangsing. Joget. Woi. Woi. Waduh asok joget akhir teh. Woi, pan ieu nu panjang umur teh. Heeh. Oke lamun hajat lemur aki ka dieu can aku pakuwu. Nya, aduh joget. Nya. Pokona aki sing panjang umur. Sing ngaranapan aki di gubernuran ku kuring. Nya. Jadi ya kadang ilmu teori-teori itu enggak berlaku si Aki udud. Luk asin. Minyak goreng segala dihabek. Bala-bala tarigu umurna panjang. Ingat ya kalau pengen panjang umur yaitu ada 3 hal yang harus dilakukan. 1, Anda harus merokok, walaupun saya tidak merokok. 2, Anda harus rajin minum kopi. Dan yang ketiga, Anda harus kawin 9 kali sama gadis.
ya, kalau buat kadia, ayo berfoto di dia, difoto, so. Ayo difoto, pakai aja sepatunya, pakai. Ayo so. Ini rombongan dari Mekarjaya Majalengka. Kertajati. Pak Uwunya mau hajatan. Alhamdulillah. Di TikTok, Pak. TikTok ya. Ada kenal ya? Nah, ayo sok, alhamdulillah. Sok. Ya saya. Tari naon? Tari na bae di mana asalna? Di mana? Kertamulia ya, rek naon ka dia? Rek kulin. Ka saha? Ka bapak. Walah. Ayo alhamdulillah. Ayo sok. Diatur masuk ya. Sampur apa dosa-dosa kami, Pak? Iya, disampuh sami-sami. Jadi hampura, Pak. Sami-sami. Iya. Iya, hampura. Nges kawin can. Enggak. Enggak, alhamdulillah, Pak Ayu. Ya, gaya bebas. 1, 2, 3. Ya, bikin tuh di WA. Ya, pastikan ke Pak Kubu WA. Ini, fotona. Nuhun ya. Sing sehat sadayana. Nuhun. Ya, tetepan di dia nuhun ya. Alhamdulillah. Ayo. Nuhun, Neng. Biar lebih terang ini. Selfie. Iya, sama-sama. Wias. Ting cagernya di jalanannya. Ya, bekelna jangan kejajan. Aduh, melelomba banget, Pak. Kencan, balik lagi itu ke mati hula. Pembisannya. Wah, alhamdulillah. Wah, diberi bias boremnya. Dua balik, Pak. Ya, aduh, alhamdulillah. Dua baliknya. Rombongannya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, masih ingat kan ya, Pak Dedy? Ingat kan ya. Diberi bias borem ya. Alhamdulillah. Sob. Atur nuhun. Sehat sadaya, hati-hati di jalan. Berkangkin tanggal 2 Juli kan itu. Iya, Pak. Ajatan, siap-siap hadir. Mangga nuhun ya. Nuhun. Iya, nama lo. Balik mah. Rupanya saudara. Iya. Aturan, Pak. Iya. Iya. Ki anu tadi dulur aki lain tadi nu tadi aya. Aturun ya. Aturun.